Diudag ku si Suha. Suha. Heuh, aing boga hutang Sabaraha? 10.000. Nah. Hah, dari itu ka dieu. Geus aman. Si Suha mah sok we nyumput. Sok we nyumput sok. Gampang. Naon maneh eta kikituanan? Ah, geus teu ngarti wae. Tutup mulut atuh nanaon ge. Tapi aman bener. Aman pasti. Awas ku aing mun dibejakeun Moal, sabaraha. Gocap we ulah gede-gede daripada Tuh, si siap, Suha ge. Reh ieu wirang ditagih mah. Tah ieu. Pokona mah awas ku maneh mun dibejakeun aing rek nyumput heuh. Heeh, geus aman tuh ditu tuh deket sumur. Awas ya. Heeh, aman. Nah. Jauhnya jarak terbang. Si hansip euy. Pertanyaan ku aing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cager sip. Cager dong. Kasep wae maneh euy. Aing baru ge ganteng atuh. Kasep maneh aduh era. Anjing siapa parah.